Ya Heat kajami mukmin ungkul. Langinyaismillahirrohmanirohim. Bismillahi Nawitan Abdi ngaos.kana Ngaos. ia kitab, kitab. Uspuriya. Kusmurian. kalawan ngalap berkah punyanyebajen ngala dengan Allah sepatna Allah, Allah. Allah. arrahmani Ar anuumaparina nikmat ageng dunia yang Kajjal mi Mukmin sarang Jalma kafir sifat na Allah arrohimi anu Maparina nikkmat Alilid di akhirat Kajal mi mukmin hungungkul sarang, <tis> sarang. <tis> sok Pacasaran

kurang sasaran nggak bahas bismillah ya, sepintas nggak bahas bismillah anu biasa kurang dibaca <coughs> anu kurang biasa dibaca <coughs> sabab cek di natap bikana makana Wabiyakunu mayakunu sok saran bikana makana Wabiyakunu mayakunu ulangi bikana makana wakunmak ya bikana makan wabikun ma ya bikanaku kami cek Allah perkara anuge tos ayat jadi segala perkara anu parantos ayat di aya kenaku Gusti Allah bikana makanan jengku per, perkara anuges aya nu ayaku Gusti perkara nuttos aya jeng nuttos te aya KB segala makhluk diyaken jeng ditayakenku Gustiwab perkara nu bakal ayaah Oke okay, diayayaken aku Gusti perkara nuker ayat étant di ayat ke nabiku Gusti oh. Allah jadi segala sesuatu kabeh nuttos aya nu nuju aya nubaal aya saddayanaku Gusti oh. Allah oh. Numawi Dinak ilmunahu ayaah zaman Madi zaman Madi itu zaman anutuskah lewat ayaah zaman mudore étant zaman eker atu bakal itu zaman halatanpimus takbal ayaah zaman Amar aya pil Amaru bakal mustakbal memawi dina kehidupan oge nuges nu eker nucan hartas the nuos nu eker nu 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 jeng can sadana kugusti Ahum. Sadayana diaturku Gusti Allah Sadayana diurusku Gusti oh. Allahnut aya nu bakal aya jen keraya KB Sadayana diurus diaturku Allah termasuk orang ngaium Di uni Ayuna ytos diatur ayah di Laumah Buna tos aya catat tanak Numawiku kulantaran tos tercoret di nalawil mahbud sadaya nak mualle pasti takdir kodok kodar nagusti Allah maka urang sebagai hamba nak wajib iman karena rukun iman di antawis karena kodok salam kodar matak kulu amrin di balin la yubda bismillahirrahmanirrahim bahwa abatar au ajdam au akok setiap perkara anu direkan perkara eta alus nu direkan saya diawali kulapa Bismillahirrahmanrrahim maka eta perkara anu saya teh bisa ruksat bahkan bisa awan upami itu diawali kulapa Bismillahirrahmani dibaratkan hiji domba anu tanduk na saya tapi buntutanjannten saya na kirang te, kirang Atanapi hiji pame atatanpi hiji istri anu gelis tapi gelok kirang nge. kirang legit bahkan kegelisan je kakasipanantahmel hij perkara pada melan anu saya tuh diawali kulaapa bisismillahir Romanmanrohim mangngkakasayyan etap pada melantai bakal kirang upami te diawali kulapa bisismillahir Romani mata luar biasa Sebab Allah nurunkan kitab jumlahnya 100 opat kitab cerdina kitab buku dulu, lijen. Coba diceknya, 100 opat kitab. Allah nurunkan kitabnya 100 opat kitab. kitab. Anu 100 opat kitab. Itunya dibagi-bagi genap puluh kanabisis, genap puluh kanabi sis, tilu puluh kanabi ib rohim, jadi kan jumlah seberji, salapan puluh atunya genap puluh tambah tilu puluh suara salapan puluh. Tuluy sepuluh kitab satu acan toret kanabi Musa jadi seberapa? Seratus. Hiji kakang jeng Nabi Daud kitab Jabur Hiji kakang jeng Nabi Isa kitab Injil Hiji kakang jeng Nabi Musa kitab Taurat Hiji kakang jeng Nabi Muhammad Salamu'alaikum Alaihi Wasallam. Nyata kitab suci al Quran Saratus tambah opat sabaraha Saratus opat Kitab Kartus sudah Ulangi nusarat opat kitab teh. Main ingat ya. Udah hafal. Nusaratus opat kitab teh dibagi-bagi genap puluh Nabi kan Sis. Sis. Tilu puluh Nabi kan Ibrahim. Ibrahim. Jumlah sebaraha? Salapan Sa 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 puluh. kitab sata cantoret kakang jeng Nabi Musa. Nusa. Jumlah sebaraha? -100. 100 Hiji kitab kakang jeng Nabi daur na kitab? Dan sabur iji kakang Jeng Nabi Isa kitab Injil iji kakang jeng Nabi Musa kitab Aura. iji Kaang Jeng Nabi Muhammad Shallallahnyata kitab suci Al jumlah Sawaraha hafal genpolo nabi iji. Elo nabi Ibrahim. Ibrahim 10 kitab sata cantoret Nabi Musa. Hijika kanjeng Nabi Zabur kitab, hijika kanjeng Nabi Daud kitab za. Zabur. Hijika Nabi Isa kitab Injil. Hijika kanjeng Nabi Musa kitab Taurat. Hijika Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wasallam, yaitu kitab suci Al-Qur'an. Al Jumlah sabaraha? Salam. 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 100 opat kitab. Jadi kitab anu diturunkan ku Allah teh jumlahna 100 opat. 100 opat. Kitab. Ngan kitab anu wajib dipelajari, difahami, diresapi, bahkan diamalkan isi. Nah, itu adalah kitab suci Al-Quran. Salian di kitab suci Al-Quran mah cukup diimani. Kurang tekudu belajar kitab Zabur. Hom malehom salilu ya tekudu. Injil cukup diimani jumlah anak cukup diketahui 100 nganu opat wajib diketahui Namina nanti nu anu wajib diketahui Namina aya nu wajib diketahui hiji Iqram kudu dibaca dua ilam Kudu dipahami isi makna-naeta Alquran termasuk asbab nuzuulnajeng tafsirna kat ilna Ip al lakukan pertahannut diparentintahkan kueta Alqurannya eta kitab suci Alquran jadi kewajiban kurang karena Alquran beji tilu hiji Iqro hartosnya kudu dibacaeta naon teh Quran teh dua Islam kudu dipahami eta maknaon Alqurankatilu Ial kudu dilakukan pertah-eta Alquran yang kudu ditinggalkan larangan eta al surat. Quran. Paham Numawi dina kitab asuci al Quran upami rek ndak karena pendapat ibnu Abbas jumlah na ayat nate genap rebu genap ratus genap puluh genap ayat seratus opat belas surat. Hamdulillah. nu Abbas tapinya genap Rebu genap rat gen genap naon ayaah suratna 14 surat, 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 surat juzna 30 juz saya di luar kepala aya lagi Quran di luar kepalanya Quran itu <laughs> maka Tina genap ribu genap ratus genap puluh genap ayat. Cek Ibnu Abbas. Seribu ayat parentah. Seribu ayat larangan. Seribu ayat perjanjian. Seribu ayat ancaman. Seribu ayat kisah-kisah. Itu. Tuluy ayuna. Seribu lima ratus lima ratus ayat. Ayuna tentang hal yang haram. Tuluy. Ayuna seratus ayat. tentang masalah Ayuna nasse mansuh genap puluh genap ayat tentang masalah dikir jeng doa dibagi-bagi uh, kurang pernah te ngitung mana ayat parentah mana ayat larangan mana ayat ancaman mana ayat perjanjian mana ayat ayeuna kisah-kisah mana ayat Ayuna halajeng haram mana ayat nasi mansuk mana ayat tentang dikir jeng doa kurang gunung ngitung dipangitungken hitung dari yakinkan sarebu ayat Parentah sarebu ayat larangan sarebo ayat Perjanjian sarebu ayat ancaman sareribu ayat kisah-kisah 500 ayat Allahjeng haram 100 ayat nase Mansuh genappul genap ayatdzikir Tahmid jeng doa um dipangghitungkan hari dibuka dikurang ketika ayat-ayat Parentah Allah aqiimu salat aya-ayat nancing tah ja Allah di Quran wala takbuzina etayat naoncing. larangan kartos the ayahalaajeng haram gitunyabahalaajeng haram ayaah na Mansu nutana istri teh misalnya saat tahun disa jadiempat bulan 10 hari atanapi tilu bulan 10 hari ayat-ayat nasi mansuh ayat tentang masalah nonon dikirnya dikir, dikir seperti kan Ayna pas bis Rob aya di tentang masalah doa rob hablana pahamda kali Alquran sabab jelamaanudina dadakna dina otakna mawa Alquran togo di akhirat diduliku Allah bakal dijamin kehirup anak baka diuliliaken ditinggi ke darajatna sabab nu dibawana Alquran malaikat maut Oke rek nyabut nyawa anak secara lemah- lembut lamundina inilama nu dibawana dina otak dina pikiranadina hatna bahkansna darah daging Alquranul hante

Mimiti surat naon? Al, Al Fatihah. Eta madhab di mana? Di akhiriku surat Anas. Ya, si Al-Qur'an anyar tamanya Al-Baqarah lah Surat Al-Fatihah pembuka Fatihah teh dituntuan ku Anas tentang masalah manusia. Yo, jadi manusia orang kudu kabuka. Itu kartos teh. Tah, namunun maca Alquran anu tilupul juznya juzna surat na 10014 ayat na genap ribu genap rat gen60 genaplahncek pendapat Ibu Nabas walaupun terkadang pendapat nusanes saya nyebatkan ayat nu lebih aya nu Kirang mangga aya Sami sarang maca kitab Allah nujumlah na 100 o4 kitab upami maca Quran tilu puluh juz sabab maknana ayat dina Quran tilu juz nu opat kitab deh ngan dirinci deh anu 100 kitab eta makna teh dikumpulkan dina surat alfa iya nu sabar ayat tujuh. tuzuh ayat nya <laughs> kehebatan angka tujuh seur Allah nyiptakan tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. bumi. Allah nyiptakan tujuh hari, laresta. Angka tuh? Tu, angka tujuh. Tuloy ayat trans tujuh ketingnya. Laresta, itu luar biasa. Angka tujuh teh sangat luar biasa. Bahkan ayat tujuh kembang rupa, ya. kembangnya tu, tujuh rup. Tu tujuh, rup. Tu tujuh rup. rupa. Surat Al Fatihah separ ayat, tujuh, tujuh ayat. namun orang tua bisa kali putaranjuh kali putaran tuh kehebatan agak tuh 7 merdeka negara Indonesia 17 Agus ayangka tujuan jumlah rakat anu wajib bisakat 17 rukun salat diji 17 ayangkaju ngka se reta kehebatan angka Suyu. 7. Luar biasa. Mata surat Al-Fatihah yang sabar ayat. Suyu. Numawi dina setiap hadoro dina setiap ngadoa wajib dituntungan Al-Fatihah. Mere de daro Rasulullah. Al-Fatihah. Itu kan harus teh. Pasti maca Fatihah. Rek naon-naon oge pasti kudu maca naon. Fatihah. Kehebatan surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. Tapi makna surat Al-Fatihah anu tujuh ayat. Lamun cek Imam Syafi'i. Sebab bismillah direkan surat. Ayat madhab anu sanis. Bismillah teh teu direkan surat, tapi direkan suratna dina 8 an anta alaihim teh ayat cenah. Cek Imam Syafi'i mah eta mah waqaf. Mangga eta mah pendapat benteng. Kepala sama berbulu, otak berlainan. Maksudna kumaha? anak mastaka Gaung Ram bukan tapi pemikiran ama pasti bakal beda-beda termasuk Nuswara Jami gitu surat pasti Kahaangng cita-cina bentannya Abi resepte warna pink Abma Merah Abmahi Abhi Ab Biru Ab <laughs> ya pasti beda-beda kerasekwarna termasuk Dina makanan

Maka bentar deh. Nah, orang diajar berpikir. Ternyata luar biasa Allah tenyun hiji tapi Allah di ngah hiji. Dalam arti orang pasti benten-benten pendapat, benten-benten kahoyong. Tetapi selama kita umat muslim harus bersatu. Satu tujuan mardotil. Nah, paham tuh? Ya nggak bahas bismillah, cantik. Beres ya? Nu tujuh ayat eta maknana dikumpulkan dina surat bismillah. Dina, sur, dina ayat bismillahirrahmanirrahim. <tik> Jadi surat al-fatihah anu tujuh ayat etak maknana ayat dina lapan bismillahirrahmanirrahim. Eh, aheng tuh lapan bismillah. Aheng. Luar biasa. Mata kudus sering maca bismillahirrahmanirrahim. Tong maca, tung berani bismillahirrahmanirrahim kita matkan. Maca bismi weh. Sabab Makna lapad bismillahirrahmanirrahim dikumpulkan maknana di nalap di bismi. Jadi bakte mengandung makna ya teteh. Harta Mata tu tadi dibahas. Bakte bikana makana wabi yakunu ma yakunu. Ku kami perkara nugas ayak, ku kami perkara nuker ayak, ku kami perkara nubakal ayak, ku kami perkara nu ayak jadi awak, nu awak jadi ayakab ke Gusti Allah mata kunaon bak di mana and bi kanak makanak bahkan bate di titikkan sebagai hiji, hiji. bas titik hiji. hijinya cum menyebabkan dua gaya Hij hiji, hiji. kuon bat titikna hiji issyarah cek ilmu tauhid bahwa orang sebagai bukmin sebagai muslim anu aqidah na ahlus sunnahwal jamaah wajib neadken biisarahan Mbak titik nah hijji orang kudu neadken bahwa Allah teh hiji datna hiji sifat nah saran hiji pada melan nana tumangna kas batwanya Bi namatara Allah teh hiji datna hiji sifatnya Na, sarang hiji pada melan nah na. terus sebut te. kuun Mbak ditinkan hiji jawab isyarah bahwa dat Allah teh wajib btK diken kurangrang hiji datna hiji sifat nah sarang hiji pada melan nah hiji na dat Allah sanis menanga hiji ke

Cing liar helawai, nama selamat liar di malam sekarang itunya. Teras <taskan> Hiji sanes menang Contoh, ia curuk seperti hiji. Yakin hiji. Tapi ia curuk disebabkan hiji Menangahi hi. Jika disebutkan hijinaon. hiji naon. Hiji curuk. Sebab dihijikan di naon. cuug teh aya kulit aya daging ehnya ayaah tulang ayaah urat ayaah getti ayaku dihijikan wu. jadi hijji naon cuug coba enak tulang atas napi daging atau gettiku gula goler dibekin Curugmah <tuk> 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 paling itu getih gitu <tuk> <tuk> kan itu kuku <tuk> itu kulit itu urat ya dihijikan cuug getih kuku urat De, jadi nawantah curug. curug disebutkan hiji teh gabungantina sanes nah gabung gabunganes ayaah soca hidung baik pengeksalit dengan macaung kal kajjaro <laughs> ayah biwir, ayah cepil, ayah panangan, ayah sampean, ayah badan. Disebutkan weh hiji hij jalmi. Coba gula goler misalnya cepil swacana hungkul. Atau nabi soca hungkul. Atau nabi panangan hungkul disebut hiji jalmi mual. Wow. Taya tamu hiji na maluk, hiji Allah mas sanes gabungan gitu. Hardes dek. Tekan ken di hati orang. Hijina Allah sanes menang agabungkan seperti na hijina jalmi atau hijina cur. ug Hai hiide2 izina Allah lain sebahagian tinun sanes ya cuug sepertiji ia cuug disebutkan hij sebahagian Tiutina naon zakung jari maniscingingir jempol disebutkan wehijinaon Curug tapi ijin ia Curug sebahagian Tiu sanes mana sanesna zagung jari maniscingingir jempol disebutkan hijjinawan tapi hij na culuk sebagian Ti sim teh tapi hij tidak sebagian hadir di tempat disebutkan Hi Jami tak hij Allah mah lain sebagian sanes sebagian Tina nusanes seperti hijaalmi dan hij Na Jami sebagian Ti Nusanes atau hij Na Jami menaga gabunges itunya

wajib -hatihaffal Alquranku Quran kurang dibaca umalpoek tapi orang can bisa nikkatatkan heta bedakan makhluknya Allah yakin beda paham tuh supaya Quran nepikaken mabufat hijjidat Allah hiji sifat na Allah hiji pada mallan Allah mata baik Iyarah titik nah sepertii hiji isarah karena naon tadi teh nekka deken bahwa orang teh Kudu nek deken bahwa Allah teh hiji danna ii sifatna sarang iji pada mehan pada melana tulu Mbak di mana Ayh nacinging dihanaapi Luhur dihandnya kunaun Mbak citikna dihandap, dihandap. isyarah bahwa Jami anu tawadoku Allah bakal dimuliakan tak kurang lamun ayam mulia dan Kudu tawadoh semakin tambah ilmu maka orang Kudus semakin merendah di hadapan Allah hart sabab gara-gara kesombongan kata kaburan iblis Oge ibadah nah ribuan tahun Iman luar biasa <laughs> el muknanya gara tetapi gara-gara si iblis sombong Adigung jeng tak kabur dilanatku Allah di kaymak kiama gara-gara sombong agung delu gede hulu gehu lobat darhu jadi gedehul akhirnya as helm pahamte <laughs> nah, isyarah kerang tuluba di harkaatan kuarkankha Allah cinta kajama nupupus hatna mukarobi pepes HT lain patah hati menimak saat pepes HTT resep narima pepatah datang nati sahawae kal keluar nati sahwae asal etal ditarima soksana jangan ayaah pari bahasa non kal Arna buzur haym harim <tutuk> dogma Canda kalau artina buzur kiai atau presiden ta'ima ulah di ampihan harus tuh di sawah datang napa patah sok sana jangan pun canda di saluh renti guru mah mata kurang kudus jadi jama anu nerima apa patah ulah nabi kan sumum bukmun umyung pahum pahum sumum bukmun umyung pahum layu Ha itu.

Nga lain berarti socak na meninggalal lain berarti lisan tuh tiasanya Rios lain berarti ayuna cepioa torekhohirna nama normal biasanya Rio tiasan nihal tiasa nguping tetapi hatna Anu teretuttup tinaka beneran hatna Anu torek tinaba beneran hatnu tuh bisa ngobrol tin beneranudbillahmin Maka penting Quran difahami. Kartos ente Bikana makanan makana wabi ya yakun, maka, yakunu maya kunu. Oh, cing serius. Ayo nunu tante. Nunu nunu ayo tuh. Ya, silahkan tidur nunu nunu mah. dipaksakan. Da obat nunu masar sare. Obat na lapar. Mang. Itu kan? Kartos ente. Ah karek ba iya nya cek ilmu tahu hin, hin. bismi bia sin jr bis bahwa lama gitu mim alif lam lam jr mil bis mil itu kan namun ngeja osok ngeja bahwa lah ah namun ada pernah ngalaman ngeja berarti ngeskolot nya bahwa lah itu biasa nama namun jarang ngeja ku ikro nama ya, nah ah. cek ilmu tahu hin Allah ismun lidatil wajibil wujud Lapan Allah teh pikeun dak anu wajib ayana. Jadi nami Allah mah asma pikeun an anu wajib ayana. Kulantaran nami Allah pikeun dak anu wajib ayana teu meunang jalmi dinamianku Allah. Terkecuali make abdu Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Ghafur, Abdul Bafar Abdul Basit Abdul sabur Abduluh syukur <Supaya> <Supaya> ulang temakai Abdul sabab ayaah hiji istri Dina kita patuh Muhin diterangkan ngalahirkan budak lalaki digaraaran Allah langsung dibentar gelap maut naon sababnya sabab temenang ngaran Allah misalnya sana budak Allah temenang sabab na te Allahlama sa Allah, pihenddat anu wajib na ayana sementara ulang makhluk mungkin ayana yang Hawadis. Keter kecuali pakai Abdullah, Abdurrahman Rahman. Maka labun hayang benghar, Abdul Goni, Abdul Gina, itu, Abdul Fatah, Abdul Rozak. dalam hal hayang diberi rizki ngaran dan budak, Abdul Rozak. si kisuk minta duit, nyal lulumpatan. Beri, ngebeberi si Rozak, rezeki, Rizki gitu. si rizki. kartu senda. so ayam serima wetrawatan bebas dia bebas rilek kartu <coughs> dapat Allah yukmin Nabilibi orang Kudu Iman kamuu <coughs> dapat Allah Te Alib la lam ha Terus, Terus. Abuang Alipna jadi lilla lilla Imabi sama wat étant buang di lamna jadi lahulah sama watti Ab ana tinggal hak aya aangad luar biasa lapat Allah numawimun melekatdina hati u lapan Allah Allahu Allahu Allah maka itu jelemak itunya dia bakal salamet ketika sakkararotul mau teges 6 arrahmanrohim Allah Nu welas je nem kasih secara simplena secara logatna Allah Nupari nikmat ageng jadi, di dunia kaj Jami mumin jengjal jadi muminil dionnikmat ibadahaha kurangngun kamu Je tukang ngaji tukang ngapal ke Quran tukang ngapalken kitab tukang berjamaah tukang dikir tukang maca sholawat yakin dirizkianku Allah asa ada ngaji Muta ngaji jadizkian kom ngawan ngaji sabab analardoyawalilin bumi teh dicawiskan pikir anusholeh mata Allah meintahkankah bumi bumi gerak sujud anj bumi gerak turut anj cek Allah itu bumi di bumi teh sujud di kajamaanus sok ibadah karena nutukan ibadah mah kecapai hirup nanate neangan dunia na asa orang rajin ibadah Gusti oh. Allah, Allah. -Rahim. ja mukmin lain berarti nikmat naletik tapi muka bagian saatnya tes surga jadi iman mata kurang ma muda-mudahancincing sebagian jammiianu salib tegesnya jammiianuim iman tegasnya jadi Ali surga Numa dina ilmu fikih Lapat bismillahirrahmanirrahim Ayat ilu hukum Hiji ayanu waj Wajib seperti bismillah dina sholat Rukun sholat Lamu dina sholat macam bismillah tu sah sholat na sabab cek imam syafi'i Bismillah termasuk ayat inafak. benten cek imam anusanes Langsung alhamdulillah Maca bismillah ngan dilaunkan Sabab tuh ngarekan ayat Tapi cek imam syafi'i imam ngarekan naon Ayat Paham te? Eta hukum macam bismillah anu wak? Ayah anu sunat nusunat ma ketika rekmat Dammal pasur Nathan sunat macalah nawan bismillah ayah anu makruh ketika rek damel pamak rohan nubau-bau nuang nubau bau makruh macam bismillah ayaah dia anu muba midda pamubahan anuubahlah mu di niatan saya bisa jadi nawan ganjaran contoh tuang e mubamubah hukum Nah tapi ahdi niatan yang ibadah Bismillah bahkan tu supaya syariat kuat ngawas kuat tahajud kuat duha kuat ngafalkan Bismillah maka jadi pahala jadi sunat hari itu nanti. ayat ini haram ketika rek minta mal paha rek maling rek er zina rek mabok macam Bismillah haram hukumna kartu sente tong ayolah supaya barokah ah malingna haram nah mabok minumnya supaya barokah haram hukumna jadi doraka maca naona Bismillah Paham te? Ayat ini, bismillah, bismillah, eh cek emu tajimah kan tina bismillahi kana mil kana lapar lam Allah te itu teh kan alif lam non alif lam syam shamsiah hir ma, alif lam syamsia roh rohim roh tarkik tafhim tar Hah? taf tafhim gitu kan paham te terus ayah rohman mad as L li atau mantobitobi let kudu kabawa sama tas titik termasuk bisismil termasuk hur, huruf kar te, turun undikuna, bisin kan be aya ayayaya beya aya de kan benya bisismil aya zim aya zai betan kan de Alam mo, zayma ka na gazret niya. Zanguni Anjing mang zazuli jalan zeleng di kumang zazang tuzung kali zuzung kelan. Eta zay. Pamijim kuma anjing mang zazuli jalan zeleng di kumang dia yang tujung tujung kelan. Bismillahi. Ayo ha. Ha. Malamu mah cengkoma ulah ha-haan ya. Bahaya. Kanunya batur. Ayah ha. Gitu kan? Itu kudu lepas, dinangunika, nana kudu tiasa benta, ulah, ulah alham, taita taita salah, jadi alham, kudu alham, ya. namun alham, jadi racun, lain pujian, iya, ya, iya, karena setengah, iya, karena teh maka kan, jadi kana panon poe. namun iya, kan di ke Allah namun budu, iya, karena bodohaiya, iya rem, Nah eta nya. Jadi rem, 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 pembahasan bisismillah sepintasnya labat bisismillah kita perkenalan Han sekur macanaon e, bahas bisismillah sepintas Insya Allah di ket, e, pertemuan yang akan datang kita e, maksud masuk ke materi yang inti hart the tapiia bismillah bacakan kurang tiap hari bakal lemun bisa mah maca bismillah ulang kurangtinanas sehari e, cincselerlahnya sampaiba akan Pamane rahim sok setiap aktivitas anu saya awali dengan bis nila akhirnya dengan alhamdulillah insyaallah hidup itu akar, kita akan kita ber akan berkah kalau supaya istilahnya kupinang kau dengan bismillah ayo nama tong bismillah wae gitu tapi kan walau bolin kupinang kau di bismillah juga kan walau bolin harta sende nah, rajin rajin yang macam bismillah supaya hidupnya orang barok barok kasabab makna nabi cek tadi ke namun dibahas diwah senya nanti Massakadar perkenalan mudah-mudahan manfaat Insya Allah e, minggu depan kita akan ketemu lagi siap yeah. ya siapkan aja kitabnya itunya Iam Bismillah Cing malaaka Dihati orangrang baca setiap hari setiap detik setiap waktu aktivitas anus saya awalikulpat Bismillahirrahmanir baik sabab Ayah Ibu istri nikahnasholehah tapi nikah nanateh Nanate, tukang Bobok tukang tarok tukang ngarojokan liang irung misalnya <laughs> Wah nama tukang maksiat sihlum jodonyalum zod jodo akhirnya nikah nikah ada tukang maksiat ke Bil Ari istri tuh santri soleh Hapisaan itu setiap badai nyandak piring bismillahirrahmanirrahim atau alhamdulillah nyanak gelas bismillahirrahmanirrahim atau alhamdulillah bayi diacuk nuka tuhu bismillahirrahmanirrahim atau alhamdulillah muka inca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah orang ah, gitu untuk ah orang mah blusi langsung meh etas eh tersi pamuket nanti asal asa kaganggu gitu ya sebuah pembajik nanti tulu ya e, bismillah bismillah bengar ente misalnya akhirnya diuji ah nges ayo nama yuk jadi dipanduit lah saka persa dompet temen ayo ya, nama balama mah dina kanyut kunang bala mahnya apa kanyut kunang tuh nah neng ucara orang mah ya nitip akan duitnya simpan lah tilupoin kayak dicanak deh mohon mangga bismillahirrahmanirrahim candak buka lomari bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim buka hanapun acuk biasa bahwa masuk so, hanapun acuk atau hanapun kasur nih maksudnya bismillahirrahmanirrahim Sip.

Ya kan orang canak canak. Pas di canak Bismillahirrahmanirrahim kalau mari keren kayaknya kredit kayaknya kalau mari anu miskin. Ya anu bengar makan gableg gitu kan. Bismillahirrahmanirrahim di canak ayah kaget pama ketoteh, teh. Oh sudah berarti ayah gini istighfar istiqar. Agar sadar. Alus lah, ada tobat, mudahnya preman deh. nya kaget lalaki nanti ya Allah ya Allah eh tapi yakin kuring dibalik doken karena jaro sumur Gening Ayah bahkan te bas-basil acatdnya pegat nanti tobat langsung tupang ibadah langsungngetete suami istri te. Barokah isisholeh kunawan maka ayaah sabab ketika salakin ngalungkan karena jaro sumur Allah merentahkan ke malaikat Hai hey, malaikat tuh hamba kamiker di uji nu sok eling eh Ka kami gucapkan bismillah salahkinakker duji candak eta sang aku malaikat ketika salahkin lakukan ke sumurikahendaknya no, itu malaikat pada malaikat betenrang kurang itunya diempatkan dikirat tempatku malaikat sabab istri saleleh haha dibantuku Gustiau lo oh, Auna salaki lagi sadar tobat Astagfirullah. Harta sinta. Ah, eta mah ngubaran bisi tunu, bisi ngiting, bisi tunu tos saya Mudah-mudahan man Faat inti nama cing rajin macan naon Bismillahirrahmanirrahim. Dan mudah manfaat. Wallahu a'lam. Robbi ta'ala